Anjing ia abdi sadaya bade ngantunkeun Ka'bah Baitullah. Nami wang syul mulih tawaf wadah. Ieu jamaah nuju silih maaf tina sagala rupi kakaliruan. Ya Allah, mugi-mugi Gusti ngamulyakeun kaaran jenengna. Ya Allah, rugikeun abdi sadaya. Ya Allah, mulyakeun abdi sareng murid abdi. Dugikeun sadaya alumni-alumni abdi sanaos aranjeuna teu gaduhna naon Gusti Imam maha kaya maha beunghar. Dugikeun Gusti aranjeuna ka Ka'bah nasibkeun hajina sareng ibadah umrohna. Mugi-mugi Gusti ngaijabah doa abdi samudayana. Allahumma astajib lana innaka la tukhliful mi'an. Insyaallah ayeuna abdi sadaya ngantunkeun ieu Ka'bah, ngantunkeun Makkah al-Mukarramah. Namun abdi sanes bade wangsul sapopaosna, abdi ngajemput keluarga, murid, sareng anak didik abdi. Ya Rabbana ya Karim, Gusti uninga kana denyut jantung abdi sadaya. Dangu sadaya doa abdi ya Rabbana. Paparinkeun nasib anu sae kang abdi. Muliakeun anak abdi, turunan abdi dunia akhirat ya Allah. Jantankeun mahad miftahul khair sareng sadaya manhaj murid-murid abdi. Muliakeun tambihkeun ilmu ladunina kamanfaatan sareng keberkahanna. Amin amin ya rabbal alamin.